Ya, ini ulah mau sama Oh, sama. jadi baca Fatihah sekali jeung surat ikhlas til kali eta dihadiahkeun ka Kanjeng Nabi. Ruhna ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ruhna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, iya. Itu. Iya. Bang, 8 sama rata. 7 atau 8 dah. Masa minum kali mana? Ih, kali mana? Kali mana? Kuma aja. Pan tadi. Ke-7. Ke-7. 7. Terima kasih. Takminu ayah ini merupakan mata. 2 mata. Muka 7 tanya? Iya. Muka 7. Medam nanti maksudnya. Merupakan mata. Besoku sapati bisa pati. Ning nempelkeun bibir kana bibir. Dina rapat. Wah, ini maksudna nempel kana bibir kumaha ieu maksudna? Iya. Hah? Oh, balem. Oh. Oh, ulah nyanggap bae gitu nya. Oh, gitu. Maksudna balem ulah nyanggap. Balem. Oh, basuh ngeban ha. Bahuk. Oh. Atuh emang nek ari nyanggap bae bisa lalur naon asup ih. Jangan, bro. Atuh lah berarti. Luka 7 tadi. Mata nak kudu perem. Dipuremkeun. Mana terus bibir rapet. Ning bibir deui nulur jeung anda polis anu. Tulis sopo. Aya anu ka terusna letana eta nempel. Kana langit. Kana langit. Lihat mali khusus ke tujuan ika mali husui karena pikeun kena sampurna kahusuan. Oh, gitu. Jadi tujuanna meureumkeun mata jeung ngarapetkeun bibir eta jeung lidah tempelkeun kana lalangit. Lidah eta tujuanna jeung mudah kahusuan gitu ya. Oh, nyampurnakeun kahusuan. Walikot ilho. Oh, iya. Khawatir di mawa di. Jadi jeung mutuskeun khatir. Alati iwaziha nadri uji buah lagi. Jadi mutuskan hatir anu sokat tinggal kumata gitu. Bisa kumata? Ngaliwat kena mata. Nanti maksudnya? Hadir kena mata. Hah? Maksudnya supaya ilah ikut kena sejen oh. Gitu. Ulah seperti kadang menempelkan bibir letakkan lalangit buntutnya supaya jadi itu ngalangit memutuskan anu datang setahun baik gitu ingat keingetan naon oh, gitu. Oh jadi supaya, gitu, supaya ulah ingat nana karena naon ulah supaya ulah ingat ke makhluk bentinam lah intinya oh, karena sang holy kok ingat ke Allah gitunya. Supaya ulang memutuskan kehadiran sesuatu yang melintas ke dalam hati. Oh, gitu sih seperti ayah lalur oh. Gitu. Seperti ayah lain hadir kali hatir. Hatir. Jadi melintas kecil. Lamun hadir eta yudi kali eta hadir. Oh. Lamun khawatir eta melintas kecil ke dalam hati maupun pikiran. Oh, gitunya. Hasil. Jadi dari hadir jadi hatir. Iya. Ya, paham. Ya, lanjut. Itu sana ya. Berita, ke 8, ke berita. Ke 5 nih. Wih, tadi 5 deh, 5 deh. Tadi 7, ke berita, 7, ke 8. Saya minum, ke 8. Ke 8 ya. Robin tul kompri. Wai ibaratu an mulajib mula. Mulai patil maut, pian tau siru. Napsa kakak. Kaan tamaitun. Wabu salat, wakafan, wasalla alaik. Wahamad ila kubri, wawaduat fi lisaropat ing angka ahlu wa asdaku wabakiat wahidan. Kali dan watalu mahe ina ini anu la jikap la ya la pakai kacamata jing wih layan tiuka ila amal soleh likul salam gua bunuh puasa
Wae kamu nanya. Atu di bak di dulu ulah ku mata, iya mata batin nih dulu nanya. Wih. Cang, ini cang itu cang itu juga. Cang biasa. Oh, nanti nanti. Sudah, terus. Anu kada lapan Robi tu kubri, jadi ngan Robi kena kubur wayar, ngan kubur teh ibarat, ngan ibaratkan an mula jabatul maut. Maksudna, jadi ngibaratin maut. Maksudna? Maksudan kaya ya. Bianta surah surahana biantos biantas suo. Kalau nyata anjing tia rupa nafsa nafsuka atau suruh nafsuka kalau nyata rupa anjing tia dikira-kira gitu ya. Nafsuka diri anjing eta ka anta mait tul seperti mismait. Gitu. Jadi inti nama orang terjadi kita gitu. La haula wala quwata illa billah. Oh, pasrah dirilah. Jadi seolah-olah orang terdaya tu upaya, seolah-olah orang ieu mati gitunya. Seolah-olah orang ieu paeh gitu. Jadi seolah-olah orang ieu paeh kari-kari kumanu hirup berarti. Wago salat. Oh iya iya. Seakan-akan orang orang lamait wago sal ta. Jeng anjing di pandian. Jadi bayangkan anjing itu yang sepatu, terus bayangkan anjing itu di pandian, pemandian dia. Terus wakapan ta yang anjing dibungkus. Tujuh lapilu juku kapan tilu. Wasolatan. Alaika wasolat yang usul dia yang disolatan angkana ku anjing itu disolatkan. Oh gitu. Iya. Kulobaan di suara. Sampai dikuburkan banyak. Begitu. Jadi menghayati seolah-olah orang ieu paeh terus orang di pandian ka mana mengingat gitu ta. Oh ya iya paham wih jeroyenya dikir perikoh taksa bandia. Oh iya benar ya haonya. Ayo terus lanjut 9 ya. Terus Milan. Terus now amalat silap kubri terus dipikir diingat orang eta dibawa ke kuburan. Digotong ya amal. Oh sampai dikubur belah intinya mah. Jadi kudu mah sampai ngingat kadinya orangnya arek ngelaksanakeun dikir toriko naksabandia eta. Kudu ngabayang lah. Ngabayang orang paeh terus di pandian disolatkan orangnya digotong di bawah kuburan. Oh nanti jangan ditandain jiro kubur. Oh lah. Itu. Ya. Wan soropat ta angka ahlu jeng lumaku ka anjen ahlu keluarga. Ninggalkan gitu jiro kubur nari ninggalkan wastoko jeng sanak keluarga. Oh iya. Kawan-kawan, jadi serangan begitu dianggap gitu. Kebayang lah orangnya. Kebayang. Gitu. Terus sebenarnya 9 atau 10? Kebayang. terus sebenarnya? Terus terus mana? Wabah kiat wahidan yang anjing doang tetap jero kubur yang dibarekan. Oh, orang ngebayang lah, menghayati, berpikir semacam-macam orang berpikir soal orang-orang yang sepaek gitu sehingga orang supaya berpikir nak itu ta supaya orang yo la haula wala quwata illa billah gitu ta. Wa ta'lamu hayyina idin annahu la ya la yuntiu ka illa amal saleh. Yang nyaho anjing gitu dina keserangan eta itu inaidin anau sanyanya nelayan piukun muang teain memangfaatan dina jero kubur dina keranjen surang jero kubur ila amala soleha angin pagawean anu soleh. Iya. Fikul Rasulullah salam kun pidunya kanta koribun wa abirun sayulun wa indan nafsu wa ada nafsika min ashabil kubur. Wa Tirmidzi.
Kun pi dunia ana anjeun ning di lam dunia di dunia ka anta goribun. Au abirun sayun. Wa ingga nafsika min ashabul kubur. Jeung wa alu nafsi ngitung-itung diri anjeun teh tina ashabul kubur. Iya ya. Aya terus lanjut lanjut lanjut. Turung ngabidi. 10 sabar ya. Antasuna ku 8. 8. Robit mursid, jadi Robit bertarian jeung mursid bae guru gitu. Misal apa neta? Oh. Antara jadi dua nengkel ngahiji jeung guru bae gitu. Perasaan neta ke arek mengharap guru bae, ke mengharap guru mursid. Mursid, tapi guru-guru mursidnya? Oh, mursid. Oh. Mursid neta, guru pintar. Oh. Pintar dan tangginas. Bijaksana, bijaksana. Itu yang punya berpipik, yang punya ya akal yang sempurna. Wangtum ya ulil albab. Gitu tanya. Jadi ke-9 tata kerama arek kelaksanakeun dikir ko nasabandiah anu ke-9 eta urang seolah-olah kudu bersatu dengan bersama jeung guru mursid. Nah, iya iya sulit ku arinya. Guru mursid. Hah? Kaya. Oh, ayo, ayo. Ayo, guru mursid. Ayo. Guru kalinya untuk mursid. Guru mursid. Ayo, guru mursid, na. Iya, sa Muhammadur Rasulullah. Itu guru mursid jadi, na. Oh, iya, iya, iya. Oh, ujung-ujung nama kadinya, ya. Oh, ujung nama kadinya. Memang sulit zaman ku hari, nyar guru mursidnya sulit. Lobana, iya. Nyar guru eta, gitu, ta, lobana. Lobana, teh. Oh, ngan zaman ku hari sulit, nyar guru mursid eta. Jalobana kuari mah model kula ye. Ingetna duit bae duit. Otakna gitu. Ai guru mursid mah kan nu bener-bener tanggung jawab dunia akhirat kan. Biarpun murid masuk neraka, ku guru mursid mah ditulungan. Oh, semeka dinya eta. Hikmah guru mursid eta. Oh, ayo terus lanjut. 10 nya. Anu ka 10 Ayazma'a jami'u khawasi di dunia di wa yaktubi anha jami'u sawa'il wa hatawatu biliyati. Wow. Anu ke-10 ngumpul sakabeh khawas badannya kausuan badan. Nomor 10 eta. Dikumpulkan. Kumpul ku maksudna ya. Dijikeun. Ulah inget ka nanaon gitu. Oh, jadi kudu fokus urang ya. Oh. Kudu fokus jadi ulah inget ka makhluk. Jadi bener sama. Ya wayang tauan lah jami usawagil. Jeung mutuskeun sakabeh anu katungkul di pikaresep. Seperti resep nge YouTube ban nya. Kumani maksudna ye? Eta katungkul umpama katungkul ku YouTube ban ku bikang. Heeh. Umpama na ya. Wa awewe ku bikang. Heeh. Wa awewe ning bikang sama bae. Kitu gitu. Walah. Bayang heula orang beda bahasa doang. Anu ka 10 tadi kudu putuskeun anu ka anu nu dipikaresep. Oh, jadi kudu mohokeun anu kurang dipikaresep. Heeh. Tah anu ka 10 syaratna. Mohokeun tah anu dipikaresep urang seperti urang resep kana mencatur. Resep kana YouTube mah. Main game. Komo resep kana game, komo resep kana bikang mah, resep kana duit mah. Eta putuskeun tah pohokeun eta. Oh iya. Oh, iya. Ngarti-ngarti paham. Iya ya, ya. Ya, ya. Terus na 11 ke 11 dengan mutlak kida asaro ingdaru waridullah waridu dikri ingda intihai yasiron qabla ayyab ta'ain. Anu ke 10 gangguan 11 jing 10 11 nangguan. Warid dikir dina ingda intahi
dina nalika beres yasilon halna alon saeutik. Mah maksudna tah? Jadi ulang langsung lompat bae gitu. Ini ulang seureunan. Hah? Langsung seureunan tangguan deula. Itu. Maksudna kumaha ye? Teu. Allah, Allahnya. Allah. Nah hate anu pokol langsung beres. Ya. Itu maksudna tangguan supaya maksudna geus beres anu 10. Heeh. Nah, karena giuk. Lain diuk miskin diuk yang mesti beres 10 teh. Tetak rama 10 teh. Tangguan supaya hadir telah perlu Allah kali tunduk. Kolbi itu nya. Kolbi atau tapi anca-anca hubungan. Allah. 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 Iya iya subhanallah. Maksudnya kan itu. Iya lah tuh arti lah. Allah banyak. Emang sebelah seberapa itu tah? 11. Oh 11 ya. Oh, bayi datun mulu alam insyaallah. Doa yang supaya orang menang berkah nak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bil awwalin wal akhirin wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi kita bi naksaban li alaina ya Allah. Allahumma anzir rahmatan alaina ya Allah. Amin. Bi barakat di kita bi naksaban bi kita bi qulub. Amin. Ya Allah. Allahumma rizukna bi barakati tanwaril qulub ya Allah wa masyaina. Amin. Allahumma salimna min abadi dunya wa adabil akhirah min sadi ma Allahumma tawil umurana wa suhab sadana wa nabil qulubana wa sabit imanana wa asinna mulana wa syarikakuna wa ila hari kribna wa nisari abidna wa kiwa jana fi dini wa dunya wa inna kala usian gulubana tina fi dunia asana ila hiru tiasana wa kina adabana wa sallamu wa nabil barika subhanahu wa bihan wa lihijat ya miyasipun wa sallamu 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 wa sallamu